Tong hilap. Sas. Krep. Tong hilap. Wah, salmon ya. Tadi sarang ngabitur channel ya. Tong hilap subrek. Channel subrek. Grup teko hideung ya subrek ah, mohon. Ya pada hiburan ya, hiburan orang kampung. Mangga mangga sok orang sambil ngantosan mese rokok ya teh. Silaturahmi heula sareng tim ieu lah. Mohon ti sadayana ka sadayana peng gemar Pordes mohon. Mohon kenalan heula tuh di jame. Ah wis. Ya mohon ieu para bota ieu sok sanaos alit tapi ya biji padi ya. Amun. Halus lain awon. Panungtun rante, iya rante rante padang, rante padang ya, padang ya, lo padang nyala keluar rante nage, ya, muat. Ha ha ha!
Ta. Alhamdulillah ya. Enjing kene parantos aya nu rubuh satu ekor kembang, mohon lah. Salam satu hobi sing janten sawargi lah kasadayana penggemar Fordes, mohon. Mordes. Morodedes ya angnya. Mohon. Mohon. Tong hilap. Subscribe. Tong hilap atuh subscribe gitu tah lah ka Teko Hideung. Ngabi tur channel gitu tah. Mohon. Lagi proses, Mbak. Ikan bakar ya. Aku sudah menjadi setting mata patel baik. Berat mentang gue. Cacat. Kabeh dikiji, dikiji lah. Ikan bakar, Bos. Eta sama
anu kedua mudah-mudahan kenging hasil anu mantap deui wae lah seperti anu tadi. Moro berlaju. Moro berlanjut. Hiburan desa. Tong hilap di subrek. Di subrek. Tong hilap di subrek di Ngabitur Channel.